Yo, ih, yo. Ya, bagus. Mau ya? Ya, enak lu dah gitu. Oh, Jadi kieu bae kampung. Kawin? Heeh. Lah ngalaga ide ya. Orang kira. Beneran. Walaupun aing ngora keneh gitu. Ganti aing geus kuduna kawin gitu. Nyaan. Nyaan. Allah ya. Oi. Oi. Kunaon dia geus di sawah? Hei. Panyarat, nyarat. Oh, lumayan deh urang re mulung saken urangnya menang-menang jeung meuli eta teh es Es campur, es es iyo es kebo. Es kebo. Oh, gede teh ya, itu buleud. Mantep. Mungkin. No. Murag, murag oh yo. Banget angin pan ieu mah. Jeung petir digeledegan. Aing tuh mau plastik yo. Ih, yo. Yo, saya be yo. Mana tuh yo? Menang-menang. Ulah buang nu odoheun eta bet. Nah, eta mulungan kitu syarat. Yo, bah dia yo. Mana? Wih, geus aing mulung meureun yo. Mana beda ceng? Oh, yo. Ya loba. Main namanya dia pengaruh daekan bedanya. Kumaha hasil kok kae. Oh, mending tidur lah ceng daripada Yo, atuh sama ini bos. Oh, ya bagus ya mbak. Ya ceng. Gimana dia? Pasti dulu koe. Bayaran teh koe. Oh, bana untuk lah. Lima ala om dia ya betul nih ya, ada sama lah. Bayaran sih tenang mbak. Aing minang aing anak anak atus ya. 800. Oh, gua mahal pi doang kalau apa? Ribu urang. Betul nanti no sak no sama Dulu. Masih 600 tak 600 kan bayar. Ya duit lah yo. Mau gak ya? Ah, ya duit tenang mah yo. Oh, ha, oh ha aing asal banyak nama aing ya. Kunaon tuh? Ah, ya. Itu seru pakai leungit pas di kumaha dia ngomong. Mau aing mau kumaha aing mah mah. Aing nek mah. Oh, geus bayar gitu dah. Oh, oh ya. Aing an nyokot. Yo. Geus mita batur bae ngajukut ngupahkeun geus dibayar untuk ngembena ge. Oh ya. Atuh oh. Nah, aing nyau usuk menang. Heeh. Jangan loba duit dibayaran. Eh, guran-guran ya kok. Jauh dan tuh. Yo. Ngalam bisa, ngalam bisa. Hei, yo. Nah, nah bawa. Tuh. Uding sau, uding sau, oh. Nah, usaha kalah hujan. Beneran. Beneran sama ya orang geus lah. Layuhan, layuhan, layuhan. Ah, ya, lu. Ya, belum sakit kehujanan, Ceng. Lu. Sakit. Oh, ujungnya pailang di barat dia mah. Apa ya? Beneran cukup ya, aing anak nyukun. Aya ieuan eueuh, eh. Aing tinggal udah aing, ah, aing aing. Cair, cair. Aing, Ya, ayo, rokok. Oh, cair. Lain sesuai itu bayaranna. Mesti dialakeun bae geura lah. Oh, Naon ya. ulah eta aing. Enggak. Ngala loba. Oh, ini mah 40.000. Aku lupa ya, aku Eh, kan aing tiluan pira ku 10.000, 15.000 ini mah. Geus diupahan 10.000 edang ceng. Tuh aing salah resa. Oh, oh, Ya. Ayo, ayo, ayo. Lumayan nih ya. Eh, mau be Hebat. aing. Cuma aing di jam jadi toko lumayan. Ieu bae. Kawan deui urang yuk. Aceng mah nyaho sakarung ieu urang gobes jeung naon teh naon penting mah luhurna urang beren jukut nah kadu sakarung teh mukung. Oh, penting mah kebuk bae karung. Renal nih, renal. Naon los urang kararas teh naon alamat nih. Oh, asa diinjak aing gitu aceng. Jadi cokot keliling gitu gitu urang mau belanja. Ayo, dia bae. Ayo. Yo, yo. Wah, nah, ulah nyeripu. Ayo. Sama berat. Gitu yo. Ini kabelet nih. Kepuk bae. Nah, marah atuh Ya, ya ceng ya. Karasep amat palarutih. Atau diurusnya tuh. Anak jadian nama masa Allah bae. Gitu. Anak, embe mau ba ari embe. Bararagus salah dulu. Ari dia anak masa Allah bae. Embe. Nek di bawah embe. Emangnya? Ayo tenang bae. Oh, bawa gua ini ya. Pertama. Atuh nyen deui sih kandang we. Embe ja sempiten kitu aing mah. Oh, nyawa anjing anjing embe anjing anjing yo. Gua tambahan deui mah lelegaeun. Ngeceng Mat na jokot. Ai, aing mah. Ya, upah Aya upahan mah aing mah sarerebet. Oh. Kita keneh para media Wah. mitahan geneng segala. Oh, ini aing wong lama. Rek ulin. Oh, bae lo atawa senatang. Ah, geus kita main. Oh, ya lu ya. Oh. Apaan? Coba ceng enek maraban ya. Oh, belajar ya. Oh, bener. Ternak iya aing. Dan sukses doang dia ceng. Oh, amin lah. Dulu, kan lu dulu yo. Nah, ceng kunaon? Yo. Oh, aing. Wah, masa Allah bae. Coba taburkeun deui tah. Atuh tambah lain. Lain jukut cek. Lolo. Ngaras sama. Ayo lah, ayo. Ayo, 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 oh, ya, oh, ya, enak, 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 Oh, tahu duit mah geus dibawa di pagi. Oh, oh, ya, ayo, ya, Oh, nggak saya si rumah. Jadi kieu bae kampung, pang seubeuh aing mondok. Tapi kieu bae janya. Ih, Jumina, kana Jumina ya. Jumina, ih, sehat. Alhamdulillah dia. Kumaha kabarna? Baik, alhamdulillah. Baik, aing ieu aing aing tidak ya capek, karek datang. Jeung saha dia balikna? Sorangan aing balikna. Oh, Tapi aing balik ya naik mereka kabar sih karena orang kabehan. Mereka kabar naon? Dia ulah kaget ya. Heeh. Aing ge digejang ku kolot aing gitu nya, aing balik kawin. Hah? Oh. Dia kawin? Aing ge kaget sama namanya. Jodoh mah emang datang di waktu yang tepat gitu tuh. Kayak dia datang ya, bejan we teh kana orok nanya kawin ya. Iya tuh, eta bae, dia bae anu nu eta anu mere nyaho. Pakai yang baru ngabeja kana orok teh inget baliknya. Heeh, geura. Sanggeus. Apa aing mondok bae nya? Inang jura kawin dong Erna. Dan belah dang. Geus, Geus. Jeung naon? Goreng-belan. Goreng belan. Aya tuh. Oh, be aku lah. Ih, dia mah encan dahar lapar, beakeun deui. Dari mungkin isuki dahar semet deui tadi emak. Aing, aing dahar jeung naon tuh? Nyaho teh nya kana emak. Langsung beak goreng belan mah. Paling lah apa barat ieu usaha naon? Usaha usaha naon? Mending gunung karaca beda gitu tuh. Karaca. Oh, oh. Hujan tiris. Itu daek hayu aing nganter. Hayu hayu. Ih, aing. Aing lapar aing dahar dia. Bang emer ta. Ta, pulung ta. Mana? Eta. Ta, diberi data data. Mana? Lain. Karaca bugang. Oh. Jadi itu Asep tuh, eh. An ai hok, is aing ngomong sekalian yang kena Asep. Asep, ka dieu ge. Oi. Ah, Ca Erna. Ira datang kita jelema. Gua. Nek naon dia? Ira datang tuh dia dada kana apa nyamperkeun aing ka sawah. Aing nek mere nyaho kana kabehan. Sesuatu pokokna mah mana nu lainna. Teu nya aing orok ka mana bawa? Nek mere sesuatu nanya dia geus kan aing hade ke diwakilkeun kana orok mah aing mah beja kana orok. Aing nek ngundang kana kabehan. Undang naon? Aing nek kawin. Kawin? Heeh. Ulah ngalaga ide ya. Orok kira. Beneran. Walaupun aing ngora keneh gitu. Ganti aing geus kuduna kawin gitu. Nyaan. Nyaan. Teu goak dia. Henteu, sumpah deh. Aduh. Kawin. Heuh, bejan bae kana nu lainnya. Atuh ide teh karunya kana orok. Atuh aing menang gua anjing orok babulan-bulan batahun-tahun hayang ulin deui jeung da. Datang-datang ngedadak mereka kabar kawin beh. Atuh kabar bahagia mah disambut kuduna ge bahagia lah, dia mah kitu. Atuh dia bahagia ge tuh. Atuh babaturan bahagia mah dia ge kudu bahagia lah. Aneh aing mah. Aing nek kawin dia nu ripuh, teu bahagia segala. Ulin mah eueuh tungtungan, umur mah kolot, mbak nya teu kawin-kawin. Dia nyinggung aing, nyindir aing dia. Ngarasa kasinggung. Ih, atuh aing ngerasa-ngerasa deui dia mah tika harti aing. Atuh adatna, ke hati mah dia naon aing nek kawin dia marah di marah di. Alah, iya. Salah bae buruh ya aing ngomong. Aing Lah paling dia. Aing Paling tadi dia. kena Eh, dengekeun aing ya, paling kita hitungan bulan lah aing mah aja. Aing nyiar dia ka sawah nek kabejaan mun aing nek kawin aing mere kabar bahagia dia ngerasa kesinggung segala aneh. Geus maju Jumina hayu balik dibejana kitu. Ah, kada. Bejakeun ke salaki dia, kacang salaki dia. Ulah dikanyerikeun gitu. Aing ngerasa nyeri sarolon dia kanyerikeun. Lah, aing los dia kawin ke ditu. Saya ulah mamarahan ayo balik ayo balik balik balik. Mah, aing itu ya datang ke pondok mau kawin. Gat. Ayo amat ya ucup bet. Oh, kamu anu salah. Kan di dahar ini bukan dina kurang kali hari tapi ya kayak semua bareng jelema kan gitu. Oh, iya iyalah. Pengen di saat iya tunggu-tunggu. Heeh. Nang baraha. Laju ngomong bae tenang tenang. Kawawa, yo. Diatur ya ku Ucup ya. Ayo. Hiji edang bae hiji edang. Jadi ya Oh, Apa atuh siapa? Pas kieu edang. Terus kumaha yo? Coba ya nya padahal mah. Oh, nang mana? Oh, je eta Ceng. Je eta. Oh, woi, iya. Bet, bebeja bet kana aset bet. Aing nulungan Ucup. Oh, geus geura tulung aing bebeja kana aset. Oi. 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 Garing sawahna ge. Sep, sep, naon? Ucup jeung Ajo. Ku ieu ku sangarana. Ku Aceng digebugan. Di mana? Di ditu tuh. Goak dia. Oh, hayu geus ya. Duluan yo. Hei! Duh, tak anak gawe naon meureun. Mbak Nen. Abi nanya ieu lah, aing nu digebugan ieu. Nah, iya deui lah. Mana ya? Jangan lupa subscribe YouTube-nya OKB Orang Kampung Baheula. Banen.